hanya dengan Rp15.000 per bulan, Anda telah turut berpartisipasi dalam menyebarkan dakwah bersama Tarbiyah Sunnah. Barakallahu fikum. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal musyrikun, wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah iqraran bihi wa tauhidan, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam tasliman mazida wa ba'd. Para wargi kaum dangu radio Tarbiyah Sunnah Bandung di mana wae ayana kitu deui radio sanes anu ngiring ngarile siaran orang dina enjing-enjing ieu. Kitu deui pamirsa Persada TV sareng TV anu sanes bagi para netizen ngalangkungan akun manawe di manawe ayana. Alhamdulillah orang patepang deui dina bahasan kitab Riyadhus Shalihin susunan Imam An-Nawawi rahimahullahu taala. Orang nuju ngabahas bab al-iqtisad fil ibadah, basajan dina ibadah. Basajan teh simpel, sederhana, henteu kaleulewihi, teu berlebih-lebihan. Hadis nu kurang bari dibahas hadis anu katampi ti Anas radhiyallahu an. Saur Anas, dakhalan nabiyyu alaihi salatu wassalam al-masjida fa idza hablun ma'dudun baina sariyatain faqala ma hadzal habl qalu hadza hablun lizainab fa idza fatarat ta'allaqat bih faqala an-nabiy alaihi salatu wassalam hullu liyusalli ahadukum nashatahu fa idza fatara falyarqud. Saur Anas hiji waktos Nabi SAW lebet ka masjid. Aripek di masjid teh aya tali anu nganteng dikantengkeun antara dua tiang. Saur Nabi SAW, tali naon ieu teh? Diwalar ku para sahabat, tali kagungan Zainab. Salah sawius istrina, upami Zainab capek nalika salat, leuleus atana pitunduh, anjeunna ngagulayun dina tali ieu. Jadi salatna tetep bari tatih lamun capek ngagulantung kana eta tali, nyepengan kana eta tali. Kunaon? Ku hoyong-hoyongna neraskeun ibadah salat sanaos dina kaayaan boh capek boh tunduh. Hoyong tetep ageungna semangat ibadahnya. Saur Nabi alaihi salatu wassalam laan buka ieu tali. Maka setiap anjeun kudu ibadah salat saluyu sareng kondisina. Kamampuanana, lamun anjeun tos capek, tos tunduh, maka prak gerasare. Ulah neraskeun salat dina kaayaan tunduh, dina kaayaan capek, dina kaayaan nundutan. Kulemkeun we heula. Hadis ieu muttafaqun alaih. Dina Sahih Bukhari hadis ieu nomor hadis 1150, dina kitab Sahih Muslim hadisnya nomor 784 sareng sanad hadis ieu sahih. Janten nalika Nabi alaihi salatu wasallam lebet ka masjid ninggal tali siga kitu.
tahtina hadis ieu aya sababaraha pelajaran nu ku urang tiasa disandak. Kahiji ala annahu la yanbaghi al-insan ayata'ammaqa wa ayatan ita aw ayan tanti'a fil ibadah wa ayyukallifa nafsahu ma la tatiqa wa ayyusalli madama nashita fa idza ta'iba falyarqud wal yanam li'annahu idza shalla ma'a ta'ab tashushu fikruhu wa sama wa malla wa rubbama kasarahul ibadah. Kahiji hadis ieu ngandung dalil yen teu kengeng jalmi kaleuwih dina ibadah. Maksakeun diri di luar kamampuanana. Jalmi kada salat saluyu sareng kaayaan kondisi kamampuan. Lamun tos capek tos tunduh istirahat heula kulemkeun heula. Sabab salat dina kaayaan capek atanapi tunduh. Pikiran ka mana-mana, teu fokus, teu konsentrasi. Badan oge lalungse, kadang-kadang ibadahna rusak. Kadang-kadang nalika ngadoa ku sabab teu fokus, niatna maksudna ngadoa kanggo kasayan manehanana anu kaucapkeun ku sabab tunduh teu konsentrasi eusi doa teh nu nyilakakeun manehanana. Nalika umpamanya sujud teras hoyong ngadoa dina kaayaan tunduh ari maksana ma rabbighfirli tapi nu kaucap Allahumma la taghfirli. Ari maksudna ma Allahumma adkhilnil jannah ari pek teh nu kaucap Allahumma adkhilnil nar sareng saterasna. Kumargi kitu maka teu kengeng maksakeun diri di luar kamampuanana. Lamun parantos capek tunduh maka liren teras salat, teras istirahat. Ia teu mung ukur berlaku dina salat tapi oge berlaku dina sagala jenis ibadah sareng amal soleh. Boh saum, boh umpamana we maca Al-Qur'an. Maca Qur'an hoyong ngudag target umpamana sadinten sajuz minimal. Tapi maca dina kaayaan tos tunduh, tos serak, tos perak, tos teu konsentrasi, ulah dipaksakeun, engke salah maca. Leuheung lamun salah tajwid makhraj hungkul. Ya lamun salah ucap dugikeun ka robah lafaz. Robah oge hartosna. Maka lamun urang nuju ngaos teras tunduh teras capek teu tiasa konsentrasi tutup heula mushafna. Istirahat heula kulemkeun heula. Kitu deui umpamana we nuju ngadoa nuju zikir bari lelenggutan. Ulah diteraskeun. Liren heula istirahatkeun heula mungkin kulem heula mangga. Dumasar kana hal eta maka teu kengeng maksakeun diri dina ngalakukeun ibadah di luar kemampuan manehanana. Sakumaha Zainab dilarang ku Nabi SAW ngantengkeun tali kanggo dipuntangan nalika salat. Heug salatna teh ku sabab lami, salatna teh ku sabab panjang gitu. Terus leuleus atanapi tunduh alim liren tina salatna dugikeun ka muntang kana tali. Dilarang ku Nabi SAW. Ieu faidah nu kahiji, pelajaran nu kahiji. Kadua contohna wae para pelajar
nalika aranjeuna nuju ngapalkeun murojaah ngulang-ulang hafalan teras dina kaayaan boh ngantuk boh capek maka ulah diteraskeun engke bakal ngaco tur ngantuk bari jeung tetep maksakeun diajar moal lebat moal aya faedahna moal aya manfaatna sanes manehanana nganggap oh tos terang, tos hafal dina kaayaan ngantuk. Padahal anu kafahamina mah sabalikna. Kalebet oge sadayana waktos umpamana lamun ba'da salat fajar atanapi ba'da salat asar. Memang ba'da salat fajar aya larangan kulem. Anu sahih. Tapi larangan salat ba'da asar mah teu aya anu sahih. Dikengengkeun salat kulem maksud teh afwan. Aya larangan kulem ba'da asar, ba'da subuh. Tapi ba'da asar teu aya anu sahih. Dikengengkeun kulem ba'da asar. Tapi lamun orang terang secara medis numutkeun analisa para ahli kesehatan ieu bahaya tanapi awon kana uteuk kana otak nalika kulem ba'da asar. Tapi lamun umpamana ba'da subuh ba'da asar urang tunduhna kasida mungkin umpamana wae tos ngaronda tadi wengi security umpama tos didamel jaga malam dugikeun ka subuh, parantos subuh umpamana wae. Biasa ngaos, biasa taklim, biasa maca. Tapi dina kaayaan tunduh, kulemkeun heula teu masalah. Sakumaha anu dijelaskan ku para ulama di antawisna Syekh Al-Utsaimin rahimahullahu taala netelakeun wa hadza ya'umu jami'al awqat hatta law ba'da salatil fajr aw ba'da salatil asr. Talama arada an yarqud wa yastarih fala haraj. Fakullama ataka an-nawm fanum. Wa kullama sirta nasyitan fa'ma. Jadi waktu istirahat sareng kulem teh umum mencakup sadana waktos. Dugikeun ka sanos ba'da salat subuh atanapi ba'da salat asar nalika hiji jalma tunduh nu teu katulungan hoyong kulem maka teu sawios kulem. Teu sawios istirahat. Setiap kali ngantuk tunduh mangga kulemkeun tapi pas nalika fresh nalika seger mangga enggal-enggal gunakeun masa nuju seger, nuju fresh, nuju semangat eta kanggo ibadah. Allah Azza wa Jalla netelakeun Al-Qur'an fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Namun anjeun tos beres dina hiji amalan, siap-siap teraskeun kau ngamalkeun amalan nu sanes. Salami semangat kana. Wa ila rabbika farghab. Mungka Allah aranjeun sadayana gaduh pangharpan. Ngungkapkeun sagala kahoyong, ulah ka anu sanes. Jadi setiap urusan permudah, ulah dipersulit. Kajabi lamun perkara-perkara anu memang diwajibkeun ku Allah Subhanahu wa taala tur memang waktosna terbatas maka ikhtiarkeun supaya seger heula. Contohna wae umpamana salat subuh. Salat subuh waktosna terbatas. Mengukur aya namanya sajam atanapi sajam setengah kitu tah. Umpamana ayeuna jam 4 azan subuh. Mungkin jam 5 saparapat atau setengah genep parantos waktu subuh. Jadi pas bade salat subuh orang tunduh nu kasida. Aya kewajiban salat. Terkawajiban salat eta teh waktosna terbatas. Mun dikulemkeun bablas dugikeun ka siang. Maka mangga eta mah disiasati supados teu tunduh kumaha. Mungkin senam-senam heula.
pelenturan heula, pelemasan heula ikhtiarkan supaya sirkulasi darah orang lancar heula supaya teu tunduh. Ngopi heula diikhtiarkan kumaha carana supaya teu tunduh, supaya seger. Sanes mengukur sakedap 5 meniteun, 10 meniteun satos eta enggal salat berjamaah di masjid kanggo pamaget. Istri mah enggak nyalira di bumina. Tah satos beres salat teras tunduh mah enggak kulem. Kitu deui umpamana pas maghrib tunduh anu kacida ulah dikulemkeun eta mah. Tapi wayahna diikhtiarkeun heula supados ical heula tunduhna. Ku jalan senam-senam heula, babatok heula. Atanapi ku cara kumaha we anu tiasa ngicalkeun rasa katunduh eta. Teras salat heula ngantosan isya heula. Sabab aya larangan salat aya larangan kulum samemeh isya. Diantisipasi kumaha carana. Nya anapun lamun di luar waktos-waktos anu fardu anu wajib eta. Umpamana salat sunat heug tunduh ngantuk luar biasa maka kulemkeun. Tibatan salat nunjudina kayaan ngantuk nundutan maka bakal tigebrus kana kasalahan. Engke sujud teu gugah-gugah gara terasa tibra. Ya, maka mending keneh kulemkeun heula. Ya, pelajaran anu kaduana. Pelajaran anu katiluna. Hadza hal hadis yadullu ala hirsis sahabiyah 'alal ibadah. Hadis ieu nuduhkeun sumangatna ageungna sumangat para sahabat, kalabat sahabat istri dina ngalakukeun ibadah. Dugikeun ka capek-capek oge dipaksa-paksakeun. Saterasna dilarang ku Nabi sallallahu alaihi wasallam. Padahal salat ibadah nu dilakukan ku sahabiah sahabat istri ya, salat sunat. Sanes salat fardu, da salat fardu matara panjang-panjang kitu. Ya mah salat sunat mungkin siang sareng amat langkung mungkin deui wengi. Dari salat siang mah teu aya salat nu panjang-panjang. Duha teu panjang-panjang teuing. Ieu mah kemungkinan ageng salat nu dilakukan ku Zainab di masjid dugikeun ka ngagulayun muntang kana tali mungkin salat wengi tahajud. Sumangatna luar biasa. Tur ieu ngagambarkeun hebatna iman araranjeuna. Ku hoyong-hoyongna ibadah capek ge dipaksakeun. Tunduh oge dipaksakeun, leuleus oge dipaksakeun. Dahsyatna, urang katinggal atuh sahabat-sahabat anu sanesna kumaha lamun salat. Utsman bin Affan salat wengina teh mang ukur sarakaat. Tapi sabawengi nu dibaca naon surat naon sabada Al-Fatihah sadayana surat. Tingawitan Al-Baqarah teras dugikeun ka An-Nas. Cangkel tuh, nya pasti cangkel lah. Capek tuh, nya pasti capek lah. Tunduh tuh, henteu tunduh. Dijamin tuh tunduh. Sabab ai capek sareng naon sareng cangkel mah memang manusiawi. Berkaitan sareng kondisi fisik. Cangkel pasti cangkel, pegel pasti pegel. Tapi tunduh henteu sabab kaitanana sareng psihis. Lamun psihis urang khusyuk terlibat dina penghayatan bacaan eta moal tunduh. Bah nu sae bah nu awan. Upami salat khusyuk sae moal tunduh insyaallah sabab jiwa urangna hanyut. Naon hanyutnya valid. Karena eusi surat anu ku urang dibaca aya penghayatan. Aya aktivitas ngalenyepan eusi surat nu dibaca. Contoh nu awon oge kitu atuh. Jalmi umpama murang kali main game.
Upama main game teh jiwana emosina terlibat eta teh. Da sawewengi atuh teu tunduh. Capek, ya capek tapi teu diraos. Pegel teu diraos kadang-kadang babatak heula nguliat heula. Ngadamel cai heula. Tunduh ge dibelel-belel. Dan nuju tunduh main game cenghar. Kitu deui umpamana jalmi anu contona hobi kana maca boh komik, boh novel, boh cerita bersambung nu panjang, cerita panjang siga kitu. Da maca komik atuh nuju tunduh oge nundutan ngadak-ngadak naon cenghar kiat sawewengi. Naon sababna? Sabab emosina, jiwana, fikirna, prasana lebet kana isi carita dina komik eta. Yawon ngaruksak jiwa, ngaruksak raga, ngarusak lahir sareng batin. Tah salat oge kitu emosi terlibat, perasaan pikiran terlibat lebet kana naon anu diterangkan dina ayat anu nuju dibaca. Moal tunduh nu aya maresep, pegelna moal diraos, capekna moal digubris. Kasangkelna bakal dihare-harekeun. Kunaon sabar sumangat ibadah luar biasa. Utsman bin Affan kitu. Qamu atun Nabi sallallahu alaihi wasallam nya. Ta dumasar kana hal eta maka katinggal ageungna sumangat para sahabat dina ngalaksanakeun ibadah. Tur ieu mangrupi ungkapan atanapi bukti hebatna iman araranjeuna. Tur araranjeuna ngalakukeun eta teh mengukur kanggo ngahontal ridho Allah azza wa jalla sareng karunia sanes kanggo jalmi. Pantas ku Allah dipuji dina Al-Qur'an Muhammadur Rasulullah. Walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kufar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Muhammad teh utusan Allah sareng jalmi-jalmi anu nyarengan anjeunna nyata para sahabat. Asyidda'u 'alal kufar, keras ka jalma-jalma kafir. Ruhama ubainahum, tapi silih pikanya jeung papada maranehanana. Papada muslim mah silih pikanya tapi ka jalma kafir keras. Jalma mukmin sejati. Benten sareng munafik masa bahasa baliknya ka papada muslim keras. Ka orang kafir, saudara kami ini dibela wae orang kafir rek salah rek bener. Ari umat Islam rek salah dibenar didedetkeun padahal ngaku muslim. Munafik eta. Dina Al-Qur'an ditatelakeun alam tara ilal ladzina nafaqu yaquluna li ikhwanihim alladzina kafaru min ahli kitab la nukhrijtum lanakhrujanna ma'akum la wa la nuti'u fikum ahadan abada wa la in qutiltum lansurannakum. Itu jalma munafik. Surah Allah anjeun teu merhatikeun nalika jalma-jalma munafik nyarita ka dulur-dulurna di kalangan orang kafir ahli kitab. Jalma munafik mah ngadulurna teh ngabelana teh ka jalma kafir. Cek jalma munafik lain ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum, lamun anjeun diusir abdi sadaya oge bade ngiring keluar babarengan jeung anjeun. Toleran ka jalma kafir mah nya. Wa in qutiltum, lamun anjeun diperangan lanansurannakum, dibela atuh. Ngaku Islam, KTP-na Islam, ucapan tindakana mika dulur ka jalma kafir, mika musuh kepada muslim, si munafik. Kamu aya namanya aya media sosial katinggal tina celetukanana, tweetanana, postinganana, sareng sadayana pro ka jalma kafir, mika dulur mangabela jalma kafir, tapi lamun kepada muslim kamu muslim anu taat, aduh
ngamusuhna teh kacida, ngalecehkeun teh. Dasar si munafik. Tapi lamun jalma muslim mah asyidda'u 'alal kufar ruhama'u bainahum. Ka jalma kafir heuras, ka pada mukmin lembut. Silih pikanya, silih pika dada, silih pika cinta. Tarahum ya ibadahna ya. Tarahum ruk'an sujada. Aja ningali jalma mukmin para sahabat teh ruku sujud. Kuruku sujud anu berkualitas berkuantitas, makanya disebut rokiina sajidina, tapi ruk'an sujada nganggo segat mubalaghah. Bentuk kata anu nuduhkeun ruku sujud teh hebat. Kanggo naon ruku sujudna teh nah kanggo pujian manusia sanes ya betaguna fadlan minallahi wa ridwana. Mung ukur mika hoyong karunia sareng karidon Allah. Ibadahna teh siga kitu tah. Ku sabab ibadahna hebat, laras, berkualitas ditampi ku Allah tanha anil fahsya'i wal munkar. Akhlakna kalintang saena, muliana, tapi kasebeleun. Tara ngaraheutkeun nyinggung perasaan batur ku ucapan sareng kalakuanana henteu. Akhlakna mulia tanha anil fahsya'i wal munkar. Makana katiga simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Anjeun ninggal tanda-tanda maranehanana dina pamenteuna tapak efek akibat tina sujudna. Sanes hideung tarangna. Tapi bear marah mah someah dareh deh kabalarea akhlakna pikaresepeun kalakuanana matak nyenangkeun batur matak pikaresepeun batur ieu nu dimaksud simahum fi wujuhihim min atharis sujud. Tur eta tanda siga kitu teh aya dina sadana kitab. Teu mengukur Al-Qur'an hungkul Taurat, Jabur, Injil oge aya. Dzalika mathaluhum fit Taurat wa mathaluhum fil Injil tah gambaran marahna teh aya dina kitab Taurat, aya dina kitab Injil tuh. Para sahabat can lahir karakterna ciri-cirina terus diterangkan ku Allah dina kitab Taurat sareng kitab Injil. Gitu tah. Kusabab naon kualitas ibadahna. Taya pelajaran anu katilun dicanak tina hadis ya hebatna sumanget ibadah para sahabat. Sapertos anu dilakukan ku Zainab ieu ku hoyong-hoyongna salat tetep bari tatih tunduh sareng kacape teu dipalire dugikeun ka muntang kana tali. Ieu pelajaran anu katiluna. Pelajaran anu kaopat. Wa fihi dalilun ala jawazi sholatil mar'ah fil masjid. Hadis ieu nuduhkeun atau jadi dalil ngeunaan kengengna istri salat di masjid. Ya Zainab salat di masjid ngantongkeun tali antara dua tiang. Jantan tesawias mangga salami aman di masjid boh kanggo salat fardu boh kanggo salat sunnat. Naon anu dilakukan ku Zainab ya salat sunnat. Dugikeun ka muntang kana naon kana tali masana salat fardu, salat sunnat. Dikengengkeun malah upami para istri hoyong ka masjid lapor karamakna, lapor kacarogena, ulah dicaram, ulah dicarek, izinan. Salami teninggalkan kewajiban anu langkung, penting salami aman di jalanna tina fitnah, aman di masjidna tina fitnah. Nabi SAW mengadauh, la tamna'u ima Allahi masajid Allah. Ubuyutuhunna khairul lahun. Aranjeun ulah nyarek para istri anjeun
Kau ke masjid. Ulah dicarek. Sanaos di bumina langkung saya kau ngaranehanana. Mangga. Upami teu ninggalkeun kewajiban. Tapi lamun ninggalkeun kewajiban mah ulah. Gaduh kewajiban di bumina umpamana gaduh bayi. Lamun ibuna ka masjid budakna gogoakan teu aya anu ngurus. Teu aya anu nganenen ya ulah atuh. Ulah ka masjid gaduh kewajiban. Atanapi murang kalihna alit keneh balita dikantunkan ku ibuna gogoakan. Ya ulah atuh gaduh kewajiban tah. Atanapi gaduh kewajiban nyiapkeun sagala sesuatu anu diperyogikan ku carogena sampai saparantos mulih ti masjid. Saparantos mulih ti masjid teh carogena mungkin hoyong cikopi. Da tiasa ngadamal nyalira beda tuh. Dadamelan nyalira sareng dadamelan istri nama. Hoyong bala-bala. Kamari ngalarang membala-bala ayeuna nganjurkeun. Sanes nganjurkeun ieu mah contoh. Teu ngalarang mah nggak teh teuing mung siapkeun we resikona. Nya ngaganggu kana kesehatan. Janten aya kewajiban ya ulah. Sabab ka masjid mah henteu disyariatkeun. Sanaos teu dilarang. Ari ngalakukan kewajiban di bumi nah wajib ain kanggo para istri. Ulah moro julang ngalepaskeun pesing. Moro anu sunnah ninggalkeun anu wajib. Tapi lamun teu aya kewajiban tegaduh ngurang kali nu alit nu kedah diurus. Sarogena oge umpamana komo ngajak hayu teu seru gitu teu sareng istri ka masjid sabab angkat sareng ka masjid wih sareng ti masjid eta teh tiasa ngaeratkeun keharmonisan rumah tangga. Hubungan suami istri teh bakal langkung erat deui. Paduduaan di kamar sareng paduduaan di jalan benten kesana tuh. Sok pageye-geye pas cepeng-cepeng bari papah di luar benten kesana tuh. Tah janten hadis ieu nuduhkeun kengingna para istri salat di masjid sana salat sunat. Sabab naon anu dilakukan ku Zainab biasane salat fardu tapi salat sunat. Tapi sekali deui lamun teu aya fitnah, lamun teu ninggalkeun kewajiban tur tetep sanaos aya uzur, aya alasan dikengingkeun tetap di bumina langkung sae. Salat di bumina langkung sae hartosna langkung ageng pahala tibatan salat di masjid. Taya pelajaran anu kaopatna. Pelajaran kalima. Wa fihi dalilun anna fi Masjidin Nabawi umud. Hadis ieu ngandung dalil yen di Masjid Nabawi aya tihang harita. Minimalna ge 2. Sabab dina hadis ieu netelakeun aya tali anu ditalikeun dikantengkeun di antara 2 tiang. Fa idza hablun mamdudun baina sariyataini. Nabi pas lebet ka masjid anjeunna mendakan aya tali anu dikantengkeun di antara 2 tihang. Aya tihang di Masjid Nabawi zaman harita. Ayeuna pasti atuh agung. Tihangna ge meureun sanes ngaratus deui meureun 1000 meureun. Tur tihang eta ya jelas manfaat setiap tihang janten rak kanggo naon sendal atanapi sapatu nya. Di setiap tihang aya AC. Di setiap tihang teh kadang aya mushaf Al-Qur'an. Bo handapna kanggo rak buku, rak sapatu, di luhureunana rak kanggo mushaf Al-Qur'an. Manfaat.
Rebu merenan duka sabaraha lah dateng etang. Haroream ngetang nage da seerting. Lega nage kacida tuh. Tapi nah setiap masjid wajib ayat yang hente. Ya mah urusan kamaslahatan kepentingannya. Lamun memang agung ya pasti ayat tihang atuh. Tapi mungkin wae ku teknologi, ku sains, ku teori arsitektur mungkin wae saros ageng teh ayat tihang di tengah mungkin. Ya. Tapi anu jelas mah dikengingkeun ayat tihang, dikengingkeun oge teh ayat tihang, tur ayeuna tihang di lebet masjid teu sunnah, teu disyariatkeun, tapi oge teu dilarang. Dikengingkeun ayat tihang, dikengingkeun oge teh ayat tihang. Ya. Taya sabaraha pelajaran cekap sakitu heula anu kapihatur samemeh urang nema kana tanya jawab, urang aya jeda heula sakedap, engke sabada jeda urang nema kana tanya jawab. Wassallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Mangga. Alhamdulillah turun Ustaz karena pedaranana para wargi upami bade naros mangga tiasa ka nelpon ka 022 866 427 atau napi 022 866 237 atau napi ka 08 hiji 227 hiji 47 genep. Mangga para wargi upami nganu ngalangkungan Persada TV mangga aya seratana di handap ieu tiasa nelpon ka 022 866 237 atau nepi WA ka 08 hiji 227 hiji 47 genep. Aya telepon Ustaz mangga tos lebat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sarang Kang Mulut di Bogor Ustaz. Mangga Kang Mulut. Mangga Kang Mulut. Bade tumaros perkawis. Duh eta hayang. Gaduh kebiasaan ieu Ustaz, gaduh kebiasaan upami bade salat. Nah, salat fardu atau napi salat sunah ngabantu supados langkung husu. Satasan salat sok ngaduang heula ka Allah ta Allahumma inni ala dzikra ala dzikrika masyrika dukin ka rekse lajeng ngaslah wala wala quwata illa billah. Raraosan abdi upami sabada ngaos doa eta dina salat teh sok karos benten dibanding salat anu upami teu ngaos doa eta. Saluyu sareng upami abdi bade barang damel anu katingal teh abot statnya. Terus ngaos la haula wala quwata illa billah. Teh tara karos ujug-ujug tos rengse begitu pada eta teh pada mah teh karos teh abot. Nah maksudna nah kalabat bid'ah teu upami abdi ngalaksanakeun sapertos itu gaduh kebiasaan sapertos gitu. Tapi tujuan eta hoyong supaya kakung sasapesan dina salat gitu Ustaz. Sareng ieu abdi teh kan ngupingkeun radio terbiasa teh ngalamungan aplikasi Ustaz ieu. Sababaraha minggon teu nyambung naon teu kakuping wae soalna dina aplikasi teh pangitan aya solusi kedah mata. Hatur nuhun Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kang Mulut di Bogor, barakallahu fiik. Upami samemeh salat sok babacaan heula. Mungkin doa Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Atau mungkin ta'awudz heula. Sebab terang upami orang bade salat teh setan nyalamperkeun ngagoda. Terus a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Rabbi a'udzubika min hamazatis syayatin wa a'udzubika rabbi ayyahdurun. Atanapi al-falaq atau atanapi an-nas. Dinararaga ngusir setan heula. Eta rutin dilakukan. Kenging atanapi henteu, teu kenging. Anu sababna eta urusan ibadah. Ari maca doa tadi, maca ayat-ayat ta'awud ibadah sanes. Ibadah, pelaksanaan agama sanes. Pelaksanaan agama tuh. Nyontok teh ka Nabi henteu, dan Nabi henteu kitu. Tapi aya pangaruhna. Gak langkung raos bade aya pangaruh bade henteu. Lamun aya pangaruh langkung khusyuk dibantu ku setan. Ukuran bener henteuna ibadah sanes ditinggal langkung khusyuk atau napi henteuna.
Tapi dua, kahiji ikhlas, kadua mutaba'ah. Ada khusyuk mah, ahlul bidah langkung khusyuk, jalma kafir khusyuk. Dina ibadah ku carana masing-masing. Nah umpah para pendeta nalika nyembah sesembahan nabah patung untuk khusyuk pisan dibantu. Maka nalika para sahabat netelakeun yen orang dina salat susah khusyuk diganggu. Seur gangguan. Saur orang-orang Yahudi ari abdi sadayana mah khusyuk teu aya gangguan dina salat. Dina ibadah aranjeunna. Kumaha saur Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma nya naon anu kedah dilakukeun ku setan ka hiji bumi anu tos runtuh. Jadi lamun hiji jalmi ibadahna salah teu kana diganggu ku setan. Kan we antep malah dibantu ku kakhusyuan. Sok sina khusyuk dina kabidahan. Sina khusyuk dina penyembahan kasaji pitika Allah. Dipasihan ketenangan batin dibantu ku setan mal digoda. Akhirnya tiasa langkung khusyuk. Iya. Sabab terang setan. Langkung khusyuk, langkung betah. Sanos salah menyimpang. Kali bakal ditolak ku Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab Nabi natalakan man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun. Sing sajal mi anu ngamalkan hiji amalan teu nyontol ka kami ditolak. Bade salat maca heula doa tertentu, zikir tertentu, lafaz tertentu, surat tertentu secara rutin. Tur aya efek langkung khusyuknya nya teu dibantu ku setan laknatullahi alaihi. Supaya khusyuk dina kabidahan. Enggak tertolak. Sebab ternyata kan Nabi SAW. Kemarin gitu ulah. Sabab naon? Sabab al-aslu fil ibadah al-ittiba. Pada asalnya ibadatnya kedah ittiba. Kan Nabi SAW. Nabi gitu. Nabi kia. Lamun Nabi teh kitu ulah kitu. Lamun Nabi teh kia ulah kia. Ittiba ini masalah ibadah. Nya sebab ibadah teh wahyu. Allah nu nangtoskeun aturanana. Udah ditambah, dikurang, dirobah. Anapun di luar masalah ibadah, bade ngalakukeun aktivitas orang bismillah. Orang ngadoa ka Allah, ya Allah pasian abdi kakuatan. La haula wala quwata illa billah. Mangga eta mah. Tesawias-wias sebab kullu amrin dzibalin la yubda fi bismillahirrahmanirrahim fahuwa aqta. Jadi setiap urusan anu disebut nama Allah dina eta aktivitas maka terputus dari rahmat Allah. Dimasarkan eta mah enggak sebut nama Allah dina ngalakukan aktivitas naon wae dina kehidupan di dunia ieu nya. Tah atasnya dua anak. Wallahu a'lam bissawab. Mangga deh. Aya hiji deui saurna Ustad Kang Mulud ti Bogor sareng nu sanesna upami aplikasi teu ieu teu naon namina teu disada wae mangga diupdate aplikasina eta diupdate deui seueur kajantenan nu atos-atos tos diupdate mah alhamdulillah lancar deui. Mangga di aplikasina di saur tim teknis oge kitu saurna di aplikasina di update deui we. Aya ieu Ustad aya WA. Tadi aya telepon lebet aya keneh teh. Mohon tu kalahkanna ieu deh teleponna. Sanes ka itu. Mangga aya telepon lebet teh masih keneh. Aya terus putus. Putus ya kalau di dia teleponna. Bapak ulah karena nomor HP-nya nelponna tah aya aya telepon lebet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Mulyono. Siap. Ustaz abdi badhe naroskeun. Aya jalmi ibadahnya sangat begitu ibadahnya sangat apa itu hebat katanya. Selalu ingat terus sholat malam itu. Tapi
eta suatu waktu aya ieu males ngantuk salahnya sholatnya setelah matahari terbit kayaknya nyaton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jalmi rajin sholat tungi tahajud terus ngantuk tunduh dugian ke matahari terbit gitu dah. Banyak sholat tahajud bikin ke matahari terbit. Mungkin sholat subuh. Taipa Mulyono di Margahayu upami nuju tahajud terus tunduh nundutan ulah diteraskan kulemkeun weh nuduhkeun teu khusyuk. Dalam khusyuk mah nundutan teras khusyuk bakal cenghar. Ibarat murang kali nundutan teras hobi main game di pasian game mah curing hak cenghar. Ibarat umpah hiji jalmi anu hobi pisan kana maca komik nunutan di asongan komik cenghar atuh baca bikin ka subuh kiat. Jalmi umpamana gugah wengi tabuh dua umpah nunutan mohon tapi ku sumangat bade salat dari sumangat. Teras wudu heula seger, besok gigi wudu heula. Mungkin heula supaya seger, supaya fresh badan. Teras lebat kana salat. Heg khusyuk insyaallah ical. Ical naonna? Ical katunduhna. Sebab nalika orang salat teras aya penghayatan ngalanyepan bacaan anu dibaca dina salat. Emosi orang terlibat, pikiran, perasaan orang, hati orang terlibat lebet karena isi bacaan. Eta mah sami sareng badan orang nuju tunduh terus beraktivitas nu dipikaresep boh mengbal boh naon bakal cenghar. Tah lamun umpamana nuju salat awalna mah seger tapi di tengah jalan tunduh dihariwangkeun salah baca. Maka ulah sami sareng mabok engke la taqrabus shalah wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Anjeun ulah salat dina kaayaan mabok dugikeun ka aranjeun terang faham kana naon ku anjeun diucapkeun. Upami jalmi anu mabokan teu sadar naon diucapkeun. Nu tunduh oge nu ngantuk oge kitu. Ngalanya atau selebet karena alam mimpi jadi diucapkan teh atas ngelembar deh jantan ulah diteraskan sebab bisi salah kumaha tuh lamun kulem deh engke bablas duikan ka subuh nya upaya ngantuk na teu katahan mah kumaha deui tapi lamun tiasa diantisipasi ku cara-cara anu tertentu satos tunduh umpamana orang salam orang olahraga heula nya senam heula babatak heula supaya peredaran darah lancar supaya oksigen kana otak oge kasuplai seueur hilang rasa ngantuk mangga teraskeun deui nya tah kumaha upami tos tunduh teras bobo pas gugah teh bablas dugikeun ka matahari terbit berarti kalangkung salat subuh tah. Mun memang teu dihaja siga kitu teu naon pas gugah langsung salat subuh. Ulah langsung kita wudu heula batal. Wudu heula terus salat subuh. Salat sunat qabla subuh heula sanes kasiangan. Terus salat subuh. Sabada gugah. Sabab memang kaboboan gitu tertidur teka haja. Sanas waktosna tesep. Matahari terus keluar jam 8 umpamana. Korejat Allah tersana salat subuh. Wudu langsung salat subuh. Salat sunat telah 2 rakaat terus salat subuh. Ya. Kitu anu kedah dilakukan wallahu a'lam bissawab. Mangga. Alhamdulillah hatur nuhun Ustaz kana walarana aya telepon deui. Tapi tos lebat mangga usaha di mana?
Waalaikumsalam warahmatullahi Waalaikumsalam. Ustaz, itu marosnya keluar tina judul Ustaz. Di saha di mana Pak? Tetanggi. Ade. Oh Pak Ade Taufik. Naon benten Ustaz antawit khauf sareng khosyah. Kadang-kadang dina ayat kalimat khosyah sareng khauf Ustaz. Sapertos dina eta surat An-Nisa wal yakhshal ladina law taraku min khalqihim dzurriyyatan bi'atan khawfu alaihim falyattaqullah wal yaqulu qawlan sadida. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Khauf hartosna sieun. Khasyah hartosna takut. Naon bentena khauf sareng khasyah. Bentena upami khasyah sieun dibarengan ku ilmu. Terang naon anu dibikasieun. Naon sababna kedah sieun. Eta khasyah. Allah netalakan innama yakhshallaha min ibadihil ulama. Surah Allah innama mengukur yakhshallaha sieun ku Allah ku khasyah min ibadihi di kalangan hambana al ulama. Para ulama jalmi nu berilmu. Nu berilmu sieun ku Allah eta disebut khasyah. Ku ilmuna eta jalmi sieun ku Allah. Sebab terang Allah kumaha. Allah teh saha. Allah teh syadidul iqab. Allah tu maha dahsyat siksana. Allah tu muntaqimu. Inna minal mujrimina muntaqimun. Kami sok masihan babalas tuh ka jalmi-jalmi nu daroraka. Ku cara nyiksa. Sekali nyiksa dahsyat. Allah teh pencemburu dibanding sadana makhlukna. Nabi SAW saat dia pencemburu, tapi demi Allah kuring langkung pencemburu tibatan saat Allah langkung pencemburu tibatan kuring. Jadi wasiun ku Allah Subhanahu wa taala ya khasyah. Anapun khauf sieun tapi naon dipikasieuna teu asan pasti. Mungkin kealaman, mungkin henteu. Namun kealaman kumaha kajadianana orang terang. Contoh umpamana wae ngeunaan khaufna orang ka Allah Subhanahu wa taala. Orang hoyong maut tina kayan husnul khatimah. Alim su'ul khatimah. Sanes teh ayeuna urang sering ngadoa, urang ibadah kalawan salah-salasna. Nah dijamin bakal istiqamah duikeun ke akhir hayat. Henteu. Kisah bahana Quran, bahana hadis anu sahih, bahana kanyataan. Seur jalmi ahli ibadah tapi samemeh mautna liren tina ibadah teras doraka maut tina kayan kitu suul khatimah waliyadzubillah. Orang terterang nah Allah bakal nakdirkan orang maut tina kayan husnul khatimah atana pisul khatimah. Kusabab kitu sieun ku Allah sieun orang dimautkeun dina kayan husnul khatimah waliyadzubillah. Sieun orang dilebetkeun ka narakana. Sanos tak santang tos. Tak santang tos naon? Tak santang tos orang sul khatimah, tak santang tos orang ka neraka. Eta khauf. Sieun ku Allah. Tasantang tas orang tak umpakeun aku siksa ku azab. Tapi hariwang we. Tas sieun mah bahasa urang teh khauf mah bahasa urang teh hariwang. Hariwang teh sieun ku sesuatu anu tak santang tos. Contoh orang ayeuna sieun ku singa. Eta khauf atanapi khasyah. Khasyah. Sebab orang terang singa. Lamun orang penak jeung singa ya orang dikerekep. Dilawan ku orang moal tahan. Singa langkung bedas, langkung cepet gerakanana.
Sana senjatana mung 2, cakar sareng taring, sihung, orang masur, orang tiasa ngegel, tiasa nyakar lamun kukuna panjang, tiasa neungel, tiasa najong, tiasa nyikut, tiasa nuur, tiasa ngeleketek, seueur senjata orang. Tapi anger bakal eleh. Makana sieun, tapi sieun teh orang terus terang, khasyah. Nah orang umpamana sieun ku listrik, pami aya kabel nolol, orang terang yang etes rumah, wantun teh ku orang dicabak henteu. Naon sababna? Mun ku orang dicabak ngurunyud, tiasa tutung, tiasa maut. Khasyah. Kenging teh khasyah ka singa, ka setrum, ka seun. Ya teunana eta mah khasyah tabi'i, teu sawios. Aya jalmi jahat, preman umpamana, sok totonjok, sok teu teunggel, saha kadua begaplok, katilu nonjok. Padag lamun urang ngalawan ge eleh heug seueuran, urang sieun. Sabab terang karakterna. Khasyah tanapi khauf, khasyah sebab terang. Lamun pendak bakal dipalak, lamun teu masihan babak belur urang sabab kajadian seueur. Khasyah. Kenging teh khasyah kitu, kenging tabi'i. Atuh Nabi Musa oge sieun saatos maehan jalmi teras sieun ku tindakan Firaun sabab terang tindakanana bakal kumaha jahat. Nabi Ibrahim nya sareng satrasna sieun eta sieun tabi'i teu sawios. Contoh khauf sanes ti ka Allah contoh. Wengi-wengi urang ngalangkung ka hiji tempat anu sepi hara-hareun, urang kadinya sieun. Naon dipikasieun duka. Teu terang mungkin aya jalma jahat ngantosan di dinya, begal. Mungkin aya orai, binatang, mungkin aya jin anu jahat di dinya sareng satrasna. Hariwang. Sanes lamun orang ngalangkung mungkin we tayana naon aman-aman wae. Eta khauf. Sieun ku hiji perkara anu terang naon perkara eta teh. Nah bakal kejadian nah moal lamun kajian oge kumaha kejadian teu terang khauf. Janten bentenna khasyah sareng khauf. Lamun khasyah sieun disarengan ku ilmu, lamun khauf sieun kana hiji perkara anu teu santangtos. Teu santangtos kaalaman, tur lamun kaalaman teu santangtos kumaha kajadianana eta khauf. Nya eta bentenna khasyah sareng khauf, khasyah sieun, khauf hariwang. Wallahu a'lam. Mangga deui. Alhamdulillah hatur nuhun Ustaz kana walarana nema kana WA Ustaz. Assalamualaikum. Abdi Pak Jam-Jam ti Riung Bandung. Patarosan keng teu Ustaz berdoa saat sujud terakhir dalam hati ngangge bahasa Sunda atau bahasa Indonesia. Atur nuhun. Iya. Pak Jam-Jam ti Riung Bandung. Ti Riung Bandung. Barakallahu fik. Iya. Dianjurkan orang nyeurkeun doa nalika sujud dina salat. Bae salat fardu bae salat sunat. Tapi lamun salat fardu rada susah sebab kan berjamaah. Orang hoyong lami tapi imam tos takbir kedah nurutan imam. Ya. Dina salat sunat terutama tahajud, na sujud mah enggak bade terakhir, bade sujud awal, bade sujud di tengah, sujud nu mana we teu dikhususkeun sujud terakhir. Pokoknya sujud. Kenging teu ku bahasa Sunda dikengingkeun. Bahasa Indonesia bahasa nanoe anu urang faham. Kenging teu sawios. Asal aya asalna ulah hilap doa pokok nuju sujud. Subhana rabbiyal a'la ulah dilangkung. Ku semangat doa begitu sujud langsung ya Allah nyuhunkeun abi jodoh tilu deui mah nyuhunkeun abi rezeki sareng sagala rupi. Subhana rabbiyal a'la teu diaos salah. Tiasa teu sabab tiasa naon namina teh dosa sabab maca subhana rabbiyal a'la dina sujud wajib. Sujudna rukun.
bacaanana wajib. Jantan ulah hilaf. Kayaknya ku bahasa Indonesia bahasa Sunda mah enggak. Jumasar kana hiji hadis falyakhtar minad du'ai ma'jabahu. Maka prak eta jalmi milih doa anu paling dipika suka ku manehana. Paling dipika suka teh boh eusina boh bahasana. Allah ngartos bahasa Sunda bahasanya nyamuhun atuh da Allah nyiptakeun sarana bahasanya. Kaenging tah. Eta nu kadua, nu katilu teu kenging zikir ngadoa mengukur dina hate. Kada diucapkeun aya gerakan lidah. Sabab zikir ngadoa amalan lisan, amalan pokok kanggo lisan. Sanes sekedar amalan hate hungkul, tapi hate kedah nuturkeun ngalenyepan. Ulah balam dina hate ulah ucapkeun. Allah netelakeun dina Al-Qur'an ya anu ku para ulama di antara dijelaskeun ku Syekh Masyhur Hasan Salman da kitab Al-Khalm bin fi Akhtal Musallin salah sawias kasalahan jalmi anu salat nyaeta teu ngalafadzkeun doa-doa dina salat. Teu gerakan lisan, teu gerakan bibir mengukur dina ngagerentos dina hate bibirna balem eta salah. Sebab sadana zikir baca Al-Quran doa eta amalan lisan sanes amalan hate semata-mata mung hate kedah nuturkeun jangan ayo ucapkeun. Allah netelakeun la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih. Nalika malaikat Jibril macakeun ayat sadasan beres Nabi tos ngagerakeun lisan nuturkeun. Ditegur ku Allah la tuharrik bihi lisanaka. Ulah waka anjeun ngagerakeun lisan anjeun ku sabab rurusuhan. Nu dimaksud teguran ieu teguran nuturkeun samemeh rengse dibacakeun. Ya nuduhkeun yen macakeun ayat teh kada aya gerakan lisan. Jadi nalika ngadoa boh dina sujud, boh bacaan salat. Ataupun ngadoa di luar salat orang ngadoa ka Allah balem dina hate ulah. Doa bagian tina zikir tu zikir amalan lisan. Kada aya gerakan lisan. Dan ulah mengukur dina hate dina kerantos hate. Mangga bade ku bahasa Sunda, bahasa Indonesia, bahasa Jawa, bahasa Inggris, bahasa naon we orang paham. Maka dikengengkeun bahwa dina salat, bahwa di luar salat mung kada aya gerakan lisannya. Sakitulah anu kapihatur waktosna parantos sep insyaallah orang tepang deui Nabi Ahad nu bari dongkap naraskeun bahasan kitab Riyadhus Shalihin edisi bahasa Sunda. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik walhamdulillahirabbil alamin wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.